di subscribe, di like, di komen, terus di share. Waalaikumsalam. Salam. Kenapa? Keluar. Kalau keluar juga. Ayo minta keluar. Kadi nyanak pantal sesarung itu nih. Karunya Majikan yuk. udah bersih. Bisa mungkin dengan kita ini. Ah, ini dia kunaon atuh tah? Orang kecil, sudah. Makanya ini teh. Kau jangan mangi gawe. Akhirnya buka gawe itu. Musim kan sarua urang enak kan musim ieu jadi di Musim lockdownnya, urang dieureunkeun. dieureunkeun. Orang beberapa didinya, orang kalau sawen eureun. Beunang lockdown, sawen oke. Banyak sawan oge di lockdown keun. Lockdown. Mana berita harap tenang ya, tukang sawen harus lockdown. Bukan Buat ka viral tuh kan. Orang enggak enggak gitu dina. Jangan gawe si au dia keur ngagawe orang izin heula cak teh. Hujan kieu ya. Alas ya, hujan kieu si bapana kemana? Jangan nemu bae seberapa we. Juga naik aya di Kang Laut. Duh, itu tugas can beres. Coba sorangan hujan. Barudak dari si Atang karunya. Di wae majikan awal nyusul si Abuy gawe. Gawe anu beberag gitu. Duh, kumahanya. Dibawa batu gur. Si Atang mikiran si Atang gitu. Diusir ke majikana. Narek kumaha hirupna si eta. Kumaha itu nya. Saha di luar. Salam. Assalamualaikum. Kalau ayah gitu. Kelas kedap. Udah. Assalamualaikum. Salam. Masih ada. Sanes aya Saha tuh itu. sina Atang. Oh, sina Atang. Kabut. Duh, puntennya ganggu. Oh iya, tekan orang. Ayah gitu Atang di dia. Ah iya, si Atang selami jadi dia. Puntennya itu. Sok calik. Ngobrolna balik calik. Aya bisa mengerjakan tugas itu. Aduh, ngejeda mana nih? Mun ieu tugas kadi biasa. nih. Bahasa itu can beres itu. Ganggu. Munten. Bade Teh, aya. iya. Bade tumaros. Mana? Atang aja dia gitu. Ah iya, si Atang gede dia bae dah. Ay, terus sebelah dintennya, terus semingguan lah. Gawe naon sih ang? Alhamdulillah kemarin aku ikut mau di mana ditangkut nggak mau orang teh. Oh, si Breto ya kene eta mau si ang? Ah iya tuh di pipirnya orang di Paraban. Paraban kunaon? Paraban ku cacing, namanya gacor. Mau kita mau manuk drangis. Jangan mau dan aduh ayo. Terus semingguan ya teguih si Atang Nya teh. iya nyari yo diusir nah, diusir atuh. Ya tuh Itu disusul, kok diusir. nyata aduh ya berarti emangnya tim dan ya asa kumaha gitu aya di bumi asa leungiteun si Atang teh terus di saminggun teh yang rezekiwan ka abi aya di dia gitu Aya. anjeun naon teh nya Damel tuh maraban itu di dia gawe-gawe we. oh Maraban kanca. ya syukur alhamdulillah jamal di dia mah Nah, di damel kan baru dia. udah aku yang jajan Kan dibayarna teu ku artos gitu. kunaon Beas sarantang. alhamdulillah syukur gitu ya yang ada yang kemarin dia kanu naon nggak ada kerja sawen oke alhamdulillah seueur beas di bumi Nah, kalau sawen kalau di saya dipakai nasi goreng. karena si Atang segitu bedaekan ya aja sebuah rame kieu nya gila ya tuh si Ronaldo di dieu nya di rame gitu gila alus bener buat TV teh carek kasih sih nya Cik atuh itu di lockdown teh urang gitu teh. tidak TV teh naon burung eta itu Nah, mana nya TV rusak teh urang teh. itu burung gitu Heeh. ya tahu Pulang. terus semingguan anjeun teh alhamdulillah daekan gitu nya sok maju Ya, di dia ada ketinggal.
Dan eta atuh abi teh kamari teh kunaon sih? Eta ku ngenak asin sepotong. Nya mun jadi masalah pergi sih sapotong. Da tuh kula teh kanggo abi jeung barudak efek teh. Si Atang nyumput teh geningnya. Anjeunna teh damel kamari teh. Nya Nya tuh si asin eta teh ku anjeunna di mam itu. Diwapun sorangan si eta. Si eta mah sok lapar teh sok eta mah kitu salatria. Nya aun pangatoskeun we ka Atang nya. Ya ada nu teh balik ka mana da among heula cenah. Anu geula nya mudah-mudahan lah kenging damelan teh aun gitu nya. Aya aun jeung ada mana ieu? Ieu teh kan di bahasa itu tapi teh can beres-beres. Ada mah entok sareng silahan sareng buaya. Oh alhamdulillah ada proyeknya. Proyek. Kajian entok jeung buaya oge dikawinkeun nya. Aya kamari teh nanti kukur sareng caladi teh. Oh, sareng caladi. Mun Tapi eta kumaha ngendogna? endok teh nya manuk sih, majarek buaya. Ai sontana kumaha? Sontana bagus itu teh. Jadi sontana teh kurdi. Kurdi gitu. Oh. Abi bade meseru terima kasih. Kemarin pas di nelpon teh tan urang teh karek balik eta teh. Karek balik. Karek balik gawe. Oh, eta syukur alhamdulillah dinya gawe. Pan enak geus dieureunkeun. Oh. Balik gawe teh pas rek kaeun si Aung teh. Heeh. Baru capek. Dan dari kuliah ngasih aut. Pan di diam pas nelpon teh teh. Oh, atuh longok-longok urang ka ditu ieu. Lumayan teh cenah mane diusir pamajikan. Oh, bocah pamajikan gara-gara asin. Terus rasa uluna hungkul. Mana teh? Aina ini jadi inget ka pamajikan mah mungkin eta we. Mungkin asin mah asin. Jadi inget teh. Ini malam naon teh? Malam Kamis mana? Kamis tuh, maju ka Kamis malam Jumaah tuh. Ah, paling Oh, paingan pamajikan bener. Teu bebeja teh itu. Aya teu beja kumaha diusir atuh. Urang teh tong sing dieu cenah. Ini cenah. Asin teh kabeak cenah. Ku budak Namun kabur bebekalan. ini teh ku bekal teh. Biasa bebekalan kan misting geuning. Anu arko. Lumayan lah yang di bumi mah. Oh, nyaman. Kayak yang kapayuna lumayan. Pasien Alhamdulillah. terpira anak tutut kan. Alhamdulillah. Kan saya pisan tutut teh ya. Terus sume mah. Nya tutut. Kamu sumujan ieu mah. Sumujan lah emang lumayan. Nya, tapi ya atangnya kuat tuku teu kaparapan di bumi. Nya maraban Soalnya eta anaconda. Alhamdulillah ya atas ageng anacondana. segede kumaha. Ya segede kieu mah aya lah. Kok ageng segede. Ya alhamdulillah sedek ageng gitu lah. Dek kieu anaconda eta lah lumayan we kanggo mamun mah. Nya Harapan ieu buka picak-cak mah di internet teh. nya mending kitu yang kayak anak nanti dinosaurus. Ya. Mudah-mudahan dinosaurus bisa dipeser kanggo Ya. kurban. Gitu kan orangnya. Mun atuh ke diwataskeun abdi. Aku kayak namanya. Ya Itu dah dari gede kita siar radion tuh. siapa gitu wae sekali. Pamputan mana? Radion. Ada kumaha teh nya? Jadi terus Tapi mau enong Doraem. alhamdulillah ya kata ajaib ya. Segala ayat segala ayat meteran gitu. Meteran. Oh Kang Atang ya. Bilangin we kalau sama dia aku kangen gitu ya. Iya iya. Selama tara di korobet gitu nya. Kanjeuna jadi anak kumaha abdi langiten lah. Nya aya carekeun nya. Oh ya carekeun Aya gua lagi teh. Dewa langiten si goblok teh tahan. Nah, kan masih tak ahab. Pamputan ya macam saya udah deket sok nanya supaya ngadat teh deket ya itu dan Mun. tanya kita sekalian ku aing mah. Abutennya Nyamang apa? Ya bener bisa. Kakang Abuy gitu nya. Aya tah. Dapat kumis. Abutan itu salami ya kamari dicebol. Ya ada tumbuh deui. Iya akar pun. Terus akar itu ya irung nyamuk kan dia. Oh. Benernya Ini serius ya. Kalau inget ieu nya eta we nomor WA aktifin ka Atangnya. Mun. Abi bade WA gitu nya. Nya. Nomor telepon abi diganti gitu nya. Nya. Kirim WA we nya. Ngapunten ya Kang nya. Mun. Ini apa opinion saya ka aya. Nah, udah kada lagi. Ayo asbak Serius lah. Mun. Ada yang itu cenah nanti domba ngencar wae. Nya, terus Domba kemarin ngencar sabaraha hiji 2 meureun. mun. Apa Aduh, perempuanan deui. barang benar? Sok tiup ku bujur mana ya? Ayo dadah ya. Mun, ini balik ke itu. Kalian lupa ka tuh. Ya, makanya Mun.
Ayo datangin kade papa. Nulis di tiga balik. Ayo. Naon sih? Saya Atang ya. kangen gitu. Ini ngomong pisan. Dadah. Dadah. Astagfirullahaladzim. Wah, si Atangnya untuk majikan saya itu kuat kalengan gitu. Tiga tiang listrik. Dibanding meremeteran itu. Banding kita balik tapi si Atang acan balik itu kumaha nya. Daekeun mau kita balik itunya. Kumaha carana gitu si Atang teh. Banding disusulan era deh. Kumaha tuh nya. Balik ke telepon wae gitu. Kumaha apa itu gitunya. Telepon cobaan juga. Dari muka nak berusul teh ya. Ya. Ngeliat si pamajikan itu yang jadi inget teh. Tapi seberapa minggu di sana? Ayo 2 minggu. Ayo 2 minggu setelah si kawan pamajikan aduh ayo mah. Mau ayo nyusul pemajikan itu. Jadi inget tuh kadinya ke pamajikan tuh. Oh, film ini rame, sinetron. Ini pukul ke nah, itu rusak teh. Masih kena tuh. Nah, bisa kita beneran gitu ya. Oke lah. Tapi sekarang mah halus. Kayak HP urang lagi telepon. Telepon ayo mah. Halo? Halo, Tang. Di mana, Tang? Gede lah balik ke sakedeung. Kumaha? Saud. Kumaha? Ya, obrolan penting. Alas ya. Oh, penting pisan. Oh, atuh ge urang geus kemut. Ya, atuh da gua atuh. Lempang we da makan ojek mah. Lempang we. Sok katunya buru itu mantan. Oh, sok. Yang bener lempangna. Heeh, atuh. Mereka naon eta? Oh, proyek muka balik teh ya. Oh, Heeh, atuh. Orang balik lain nya. Yo, Penting pisan sih anu. naon cenah? Iya naon teh. Anu ka imah cenah, ting saha. Rek kita balik heula. Teh balik heula. Heula cuy bisi penting mah tuh. Nya. Da kitulah nya. Kayak orang ulin ka ditu lah. Ayo lamaran eta sawe naon wae lamaranna. Kalau nama foto 17 kali genep Terus genep. terus naik kan. Pas naik. Oh iya teh sertifikat tuh. Mau sertifikat imah jeung garikeun. Atuh. Nya kitu we nya. Ampun ampun ya. Salam ke siapa jeung si Aun teh nya. Ampun teh subuhan Assalamualaikum. salam. Asup Tang, hadir. Aya naon, Ini lah luas, Lain. emang udah telepon. Ya teh kieu. Orang teh ke ngagawean ieu nya. Terus? Anu ketrok asugan teh saha? Majikan nyusulan. Kamu jangan orang misalnya dia. Nyusulan. Oh, astagfirullahaladzim. Asugan teh teu apal kan teh saha. Tanyakeun si Atang aya. Terus? Ulin dengan gawe meureun. Heeh. Padahal di dieu da eukeur gawe mah meneh-meneh anu leuwih. Bisa gitu kemana? Heeh. Nah kira-kira na eta kumaha rek balik wae. Orangnya pada daerah malam dia. Nanti malam Kamis. Malam Kamis. Berarti sukan di malam Jumat tuh ngagarap di wae Ya, malam. harap. Ayo mencegat apalan nya, apalan wae. Apa? Tadi oge cenah kieu. Waktu yang sholat teh Bismillah cenah teh di gasrok. Cek mana teh? Heeh. Orang serba atul itu. Nah, daripada dirinya kok kue teh kan panto palau. Mana? Terus kumaha? Tah tadi teh mahanan ieu tah meteran. Ingat sakieu ge nya papajikan. Cenah mun nek mulangna naon teh sok di meter wae. Oh. Nah, diinget teh sok mulang naon di meter wae. Heeh, bener. Iya, ibu biasa kan ibu. Di meter orang mah. Aduh, aku inget nah meteran. Meteran. Duh, sugan teh saha da mun bodina beuki alus. Oh gitu? Alah, anjir aja yang buru-buru balik we. Aslina beuki alus coba. Manehna mah aya kelebihanna. Naon? Kumisan. Lah kayak misalnya Cenah mah lain kumis teh mah. Akang tuh lain. Lah anjir. Mana mah itu orang kerenangan gawe. kan urang ge bejakeun. Bejakeun? Kerenangan gawe dari keur gawe kitu gawe naon aya ditu sok gawe maraban anak lancah gitu. Alhamdulillah, bejakeun kitu mana? Lain yang mesti paraban mau itu Kang. Geus tadi di Paraban. Geus, ada
paraban kulancah teh. Tuh Pukutan orang teh. itu di paraban ku cacing kacau. Alhamdulillah itu teh. Mau air. Oh lain, kan orang Jumaah nya. Oh balik kira-kira ke mereka balik ke lagi sok. yang mana-mana teh naon ditinggalkeun kan. Alamat temelang teu nindeu ditinggalkeun. Atau Yang maksudnya lapowe bahan biasa urang. Mereka tinggal di kawena. tadi teh dibejakeun da teh dibayar ku duit nyampur awe kunaon ku biasa rantang. Dihitung-hitung sayana saminggu 7 rantang. Dobol atuh. Mending ada kedua itu sih. Duit sekaligus aduh. Terus Salah bae. Jangan bae lah. Atau mudah-mudahan orang didinya beak-beas, orang loba beas sebenarnya kayak tadi ka imah lah. Kayak urang ka imah. Beak-beas di dia mah. Ayo main kita proyek cenah kita anggeus. Liur atuh da biasa loba pisan gangguan itu. Masih kan ya kan entong jeung buaya. Masih kayak jadi butuh Betul lah. Kita digawe mendapat proses ya di mana-mana oke. Paling itu di beberapa deh, aduh. Di beberapa. Oh, ini si obos namanya. Cenah mah disilangkeun deui. Diserangkeun deui. Jeung soang. Yang cowok, kita entong buaya soangnya. Cenah jadina cucunguk. Ah itu di si obos proyeknya kita. Benar si bos itu ada. Aduh, Si Abu ya, sih nama korek lah. Pareum rokok. parem. Mana korek? Ya korek teh gitu. Aduh, leungit itu Ya nyokot. siapa tah ya geuning. Tah geuningan aya. Rama kalau nya ke si Abu nya. Eta gaweana aduh giatna euy. Nah, si Abu mah Kemarin cenah ulin ka Abah Ayeng heuh. Saya mah ulinna kan Abah Ayeng cenah nurkeun cai. Saya mah caina ya, batur mah diminum. Saya mah dibanjurkeun saya mah. heeh dibanjurkeun. Heeh. Padahal bayeng teh. Aduh Ayeng cek kituna. Aduh, bisaan kan sagalana. Iya mana bisa mah bisa. Orangnya kamari minta ke Abah Ayeng minta cai dagang sawen. Alhamdulillah we ka ayeuna bangkrut. Heeh. Heeh. Ada di dunia mah saweana salah wae. Pakai sok teparuguh. Heeh. Nya kemana bari sabuy geroannya. Gini si Abu Sugan nggak saya tahu bisa sih kan mah. deket jodohnya lah. Ayo deket mas. Abah Ayeng mah. Saya deket. Kan hawan-hawan masih Abu itu rek. Hayang hayang nih. Terus Abu teh sahanya. Luka ta. Kayak orang taroskeun aja jeung si Abuina. Si Bayeng. Kan si Bayeng nih mangna gitu. Oh, gimana teh? Ini. Pada tapi saya mah mun minta cai teh keur ngomong. Oh, saya mah. Salah wae. Kalau haus karek minta cai saya mah. Jadi lain saya jampe cai biasa. Nya adik, di mana kudu ikhtiar kan? Lagi. Ya yang coba cari ataunya aja gitulah. Seorang mainan mereka balik lah. Orang menyokot biasa di dapur ke sekarang mah. Saya bisa diakeun. Sediakeun. Orang nyape tapi bawa kabeh kan orang bae uang huut. Ada cuman buat oke alhamdulillahnya. Nyamun mun biak sama dia mah bias. Minta kayak orang lain. Orang loba pasti ya. Orang tinggal bulutuh. Loba ada orang di mana loba teh? Tipe tadi beak. Mana beak? Banyak orang gitu ya. Satu. Ya. Kayak si abunya. Ya sama jika mau veteran nih di koplok ini. Sama kita mau kurwedinya mau panjangan nama. Ya gitu ya. Veteran bawa. Bawa. Naon gitu. Banyak.